Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wastapun tiar Aliatunisa ti Prodi Pendidikan Bahasa Sareng Sastra Daerah semester 7 STKIP Muhammadiyah Kuningan. Di dieu tiar ti kelompok 3 anu anggotana aya tiar Aliatunisa, Sintia Rahmawinalda sareng Fitri Yohaini. Di dieu tiar baris pedarkeun ngeunaan sajarah Kota Kuningan make bahasa Sunda. Dina carita parahyangan disebutkeun yen aya hiji pemukiman nu miboga kakuatan politik penuh jiga hiji nagara. Anu miboga ngaran Kuningan. Karajaan Kuningan eta nangtung sanggeus seueur karma dinobatkeun minangka Raja nu salajengna, anu miboga gelar Rahyang Tangkuku atawa Sangkuku, nu bersemayam di Arile atawa Saunggala. Seueur karma nganut ajaran Dangyang Koneng jeung cejegelana ka Sanghyang Darma atawa ajaranna make ajaran kitab suci. Sarta Sanghyang Riksa miboga 10 pedoman hirup. Ekspansi kakuasaan Kuningan dina zaman kakuasaan seueur karma nyebrang sampai ka negeri Melayu. Dina danget eta masyarakat Kuningan ngarasa hirup aman jeung tentrem dina pimpinan seueur karma nu miboga tahta sampai umurna lila. Perkembangan Karajaan Kuningan saterusna jiga terputus. Laju dina tahun 1175 Masehi kakara muncul deui. Kuningan dina waktu eta nganut ajaran agama Hindu nu dipimpin ku Rakean Darmariksa jeung mangrupa daerah otonom nu kaasup wilayah Karajaan Sunda anu terkenal ku ngaranna Pajajaran. Cirebon oge dina tahun 1388 Masehi asup kakuasaan Karajaan Pajajaran. Tapi dina abad ke-15 Cirebon minangka karajaan Islam nyatakeun kemerdekaanna ti pakuan Pajajaran. Dina tahun 1470 Masehi datang ka Cirebon salah sahiji ulama gede Islam nyaeta Syekh Syarif Hidayatullah, putrana Syarif Abdullah jeung ibuna Rara Santang atawa Syarifah Modaim, putra Prabu Syarif Hidayatullah nyaeta murid Syahid Rahmat nu leuwih dikenal ku ngaran Sunan Ampel nu mimpin daerah Ampel Denta di Surabaya. Laju Syekh Syarif Hidayatullah diparentahkeun ku Sunan Ampel pikeun nyebarkeun agama Islam di daerah Jawa Barat. Mimitina datang di Cirebon nalika kepala pemerintahan Cirebon dipimpin ku Haji Dul Iman. Dina waktu tahun 1478 Masehi, Haji Dul Iman berkenan nyerahkeun pimpinan pemerintahan ka Syekh Syarif Hidayatullah sanggeus nikah jeung anak awewena. Kusabab karojong ku hasrat hayang nyebarkeun agama Islam, dina tahun 1480 Masehi, Syekh Syarif Hidayatullah mangkat ka daerah Luragung nu asup wilayah Cirebon Kidul. Anu dina waktu eta dipimpin ku Ki Gedeng Luragung anu sodaraan jeung Ki Gedeng Kasmaya ti Cirebon. Sanggeus kitu Ki Gedeng Luragung asup kana agama Islam. Dina waktu Syekh Syarif Hidayatullah di Luragung datang Ratu Ontin Nio istrina dina kaayaan hamil ti negeri Cina. Anu miboga gelar Ratu Rara Sumanding. Kaluragung ti Ratu Ontin Nio alias Ratu Rara Sumanding lahir anak nu kasep jeung gagah nu dibere ngaran Pangeran Kuningan. Sanggeus ti Luragung, Syekh Syarif Hidayatullah jeung rombongan datang ka padumukana Ki Gendeng Kuningan nu di Winduherang jeung nitipkeun Pangeran Kuningan nu masih leutik keneh ka Ki Gendeng Kuningan sangkan disusuan ku istrina Ki Gendeng Kuningan. Kusabab dina waktu eta Ki Gendeng Kuningan boga anak nu saumuran jeung Pangeran Kuningan, ngaranna Amung Gegetuning Ati anu ku Syekh Syarif Hidayatullah diganti ngaranna jadi Pangeran Arya Kamuning. Sarta anjeunna mere amanat yen suatu saat di mana Pangeran Kuningan geus dewasa bakal dinobatkeun jadi Adipati Kuningan.
Sanggeus Pangeran Kuningan jeung Pangeran Arya Kamuning dewasa, diperkirakeun tepatna dina bulan Muharram tanggal 1 September 1488 Masehi, Pangeran Kuningan dilantik jadi kepala pemerintahan anu gelarna Pangeran Arya Adipati Kuningan jeung dibantuan ku Arya Kamuning. Nah, ti dia dinyatakeunlah minangka titik tolak terbentukna pemerintahan Kuningan. Nu saterusna sampai ayeuna ditetepkeun jadi tanggal Poe Jadi Kuningan. Panginten mung sakitu anu tiasa kapihatur dilajeng ku saderek Cynthia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanohkeun wastapun Cynthia Rahmawinalda, program studi pendidikan bahasa jeung sastra daerah semester 7. Di video ieu simkuring baris medarkeun sejarah kota Kuningan ngagunakeun bahasa Indonesia. Dalam cerita Parahyangan disebutkan bahwa ada suatu pemukiman yang mempunyai kekuatan politik penuh seperti halnya sebuah negara yang bernama Kuningan. Kerajaan Kuningan tersebut berdiri setelah Sewekarma dinobatkan sebagai raja yang kemudian bergelar dengan Rahyang Tengkuku atau Sang Kuku yang bersemayam di Aril atau Saunggala. Sewekarma menganut ajaran Dangyang Kuning dan berpegang kepada Sang Hyang Dharma, yaitu ajaran kitab suci, serta Sang Hyang Riksa, yaitu 10 pedoman hidup. Ekspansi kekuasaan Kuningan pada zaman kekuasaan Sewekarma menyeberang sampai ke negeri Melayu. Pada saat itu masyarakat Kuningan merasa hidup aman dan tentram di bawah pimpinan Sewekarma yang bertahta sampai berusia sangat lama. Perkembangan kerajaan Kuningan selanjutnya seakan terputus dan baru pada tahun 1175 Masehi muncul lagi. Kuningan pada waktu itu menganut agama Hindu di bawah pimpinan Raekan Dharmariksa dan merupakan daerah otonom yang masuk wilayah kerajaan Sunda yang terkenal dengan nama Pajajaran. Cirebon juga pada tahun 1389 Masehi masuk kekuasaan kerajaan Pajajaran. Namun pada abad ke-15 Cirebon sebagai kerajaan Islam menyatakan kemerdekaannya dari pakuan kerajaan Pajajaran. Pada tahun 1470 Masehi datang ke Cirebon seorang ulama besar agama Islam yaitu Syekh Syarif Hidayatullah, putra Syarif Abdullah dan ibunya Rara Santang atau Syarifah Mudain, putra Prabu Syarif Hidayatullah, adalah murid Syed Rahmat yang lebih dikenal dengan nama Sunan Ampel yang memimpin daerah Ampel Denata di Surabaya. Kemudian Syekh Syarif Hidayatullah ditugaskan oleh Sunan Ampel untuk menyebarkan agama Islam di daerah Jawa Barat dan mula-mula tiba di daerah Cirebon yang pada waktu kepala pemerintahan Cirebon dipegang oleh Haji Dul Iman. Pada waktu 1479 Masehi, Haji Dul Iman berkenan menyerahkan pimpinan pemerintahannya kepada Syekh Syarif Hidayatullah setelah menikah dengan putrinya. Karena terdorong oleh hasrat ingin menyebarkan agama Islam, pada tahun 1481 Masehi, Syekh Syarif Hidayatullah berangkat ke daerah Luragung yang masuk wilayah Cirebon Selatan yang pada waktu itu dipimpin oleh Ki Gedeng Luragung yang bersaudara dengan Ki Gedeng Kasmaya dari Cirebon. Selanjutnya, Ki Gedeng Luragung memeluk agama Islam. Pada waktu Syekh Syarif Hidayatullah di Luragung, datanglah Ratu Ontin. Ratu Ontinio istrinya dalam keadaan hamil dari negeri Cina
yang bergelar Ratu Rara Sumanding ke Luragung. Dari Ratu Ontinio alias Ratu Rara Sumanding, lahirlah seorang putra yang tampan dan gagah yang diberi nama Pangeran Kuningan. Setelah dari Luragung, Syekh Syarif Hidayatullah dengan rombongan menuju tempat tinggal Ki Gendeng Kuningan di daerah Winduherang dan menitipkan Pangeran Kuningan yang masih kecil kepada Ki Gendeng Kuningan agar disusui oleh istri Ki Gendeng Kuningan. Karena waktu itu Ki Gendeng Kuningan mempunyai putra yang sebaya dengan Pangeran Kuningan, yang namanya Amung Gegetuning Ati, yang oleh Syekh Syarif Hidayatullah diganti namanya menjadi Pangeran Arya Kamuning. Serta dia memberikan amanat bahwa kelak di mana Pangeran Kuningan sudah dewasa akan dinobatkan menjadi Adipati Kuningan. Setelah Pangeran Kuningan, Pangeran Arya Kamuning tumbuh dewasa, diperkirakan tepatnya pada bulan Muharram tanggal 1 September 1498 Masehi, Pangeran Kuningan dilantik menjadi kepala pemerintahan dengan gelar Pangeran Arya Adipati Kuningan. Dan tidak lupa dibantu oleh Arya Kamuning, maka sejak itulah dinyatakan sebagai titik tolak terbentuknya pemerintahan Kuningan yang selanjutnya ditetapkan menjadi tanggal hari jadi kota Kuningan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, my name is Fitri Yohaini. Here I will explain history of the Kuningan city using English language. In the Parahyangan story, it states that there is a settlement that has full political power like a country named Kuningan. The Kuningan kingdom was established after Sawakarma was crowned king, who then held the title of Ranghyang Tangkuku, who reside in Arail or Saunggala. Sawakarma addressed to the teaching of Danghyang Kuning to address of Sanghyang Dharma and Sanghyang Riksa. The expansion Kuningan power during the reign of Sawakarma crossed over to the Malay lands. At the time, the people of Kuningan felt safe and secure under the leadership of Sawakarma until they were old. The further development of the Kuningan seemed to be have interrupted, and only in 1175 Masehi did it ever again. Kuningan at the time embraced Hinduism under the leadership of Rakhyang Dharmariksa and was an autonomous region that was part of the Sundanese kingdom known as Pajajaran. Cirebon also in 1389 Masehi entered the power of the Pajajaran kingdom, but in the 15th century, Cirebon as an Islamic kingdom declared its independence from Pakuan Pajajaran. Then Syarif Hidayatullah was assigned by Sunan Ampel to spread Islam in the area of West Java, and first arrived in Cirebon when the head of Cirebon government was held by Haji Dul Iman. In 1479 Masehi, Haji Dul Iman was pleased to hand over the leadership of the government to Syekh Syarif Hidayatullah after marrying his daughter. Motivated by the desire to spread Islam, in 1481 Masehi, Syekh Syarif Hidayatullah led for the Luragung area, which was included in the Skut Cirebon region, which at that time was led by Ki Gedeng Luragung, who has related to Ki Gedeng Kasmaya from Cirebon. Then Ki Gedeng Luragung convert to Islam.
When Syekh Syarif Hidayatullah was in Luragung, Queen Ontinio, his pregnant wife, came from China to Luragung. From Ratu Ontinio alias Ratu Lara Sumanding, a handsome and dashing son was born who was named Prince Kuningan. After Luragung, Syekh Syarif Hidayatullah and his entourage headed to Ki Gedeng Kuningan's residence in Windu Herang and introduced the young Prince Kuningan to Ki Gedeng Kuningan to be breastfed by Ki Gedeng Kuningan's wife, because at the time Ki Gedeng Kuningan had a son who was the same age as Prince Kuningan. His name was Amung Gegetuning Ati, which Syekh Syarif Hidayatullah changed his name to Prince Arya Kamuning, and he gave the mandate that one day when Prince Kuningan grew up, he would be crowned Duke of Kuningan. After Prince Kuningan and Prince Arya Kamuning grew up, it is estimated that in the month of Muharram on 1 September 1498 Masehi, Prince Kuningan was appointed head of government with the title Prince Arya Adipati Kuningan and assisted by Arya Kamuning. So, since then it was set at the starting point for the formation of the Kuningan government, which was subsequently said to be the anniversary date of Kuningan. In 1470 Masehi, came to Cirebon a great Islamic scholar, namely of Syekh Syarif Hidayatullah, son of Syarif Abdullah, and his mother Rara Santang or Syarifah Modaim, son of Syarif Hidayatullah, were student of Syed Rahmat, better known as Sunan Ampel, who led Ampel Denta area in Surabaya. Okay, for his story has been explained. Thank you for attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.